Nyetar di macan itu. Alhamdulillah sobat Mora ya dina ya lanaga urang-urang geun katindu kararesan aya Ani ibu ka Bandung. Dina teh Ani ibu Yuswa. Aya Yuswa teh dua hiji. Ya geuning paingna. Oh, ya seueur inohong-inohong. Aduh, inohong-inohong. Senisunda aya Kang Cece Kang Caca sopan nih Kang Caca luhur ieu teh inohong